Wabah pandemi COVID-19 kiwari ngebelokarkan pasar ingon-ingon di Tanjung Sari Kabupaten Sumedang ditutup sahelaan tapi ka waktu anu tacan dicindakan. Kukituna penghasilan anu daragang ingon-ingon kawas sapi jeng domba di eta lalawak nyerorot tapi ka 70% batan sasari. Pandemi COVID-19 mimiti mengaruhan prak-prakan jual beli ingon-ingon. Pangnak itu pasar ingon-ingon di Tanjung Sari Kabupaten Sumedang ditutup tisaprak tanggal 24 Maret tepi ka waktu anu tacan dicindekeun. Eta hal teh dilakonan satutas dipedalkeunana panggeuing ti pamarentah Kabupaten Sumedang patali jeung pamahing warga Tingrariung dumeh salah seorang warga Sumedang ka identifikasi positif corona. Dumasar kana panitenan tim liputan Bandung TV kiwari pasar ingon-ingon Tanjung Sari oge katiten ti isin. Sanajan kitu sawatara warga nungingu ngadaregdeg ka eta pasar bari mawa ingon-ingona alatan taca nampa iber ngeunaan kawijakan ditutup na eta pasar. Antukna eta nu ngaringu domba jeung sapi anu kapalang datang teh marulang deui. Ada pemberitahuan gitu. Oh, pas di sini. Itu selang di depan. Terus domba dagangannya gimana tuh? Dagangannya gimana aja, nggak datang semua nih. Yang beli gimana? Banyak? Yang beli udah pada pulang lagi. Sepi gitu? Tadi benar-benar yang suka beli mobilan itu yang sirepo. Di Namprona, ditutupna eta pasar teh ngelantarankan penghasilan warga anu ngaringu jeung anu daragang ingon-ingon, nyirorot tapi ka 70% batan sasari. Pihakna miharep pamarentah puseur kitu deui pamarentah daerah masrahkeun kontribusi salila pasar ingon-ingon ditutup. Diki Guntara, Bandung TV.